Midang deui. Midang deui. Medar deui. Medar deui. Ngahanca deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan. Dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun. Tiga Lura, 101.5 FM, Radio Dahlia. Radio Dahlia, dina jejer carion. Si Koncleng. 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 Wilujeng, ngadangukeun. Wargi Dahlia menang tilu poek merenan Birawa si Banteng Karoban cicing di lemburna Sekarmayang. Dina hiji poek Birawa si Banteng Karoban terus bebeja kasih konseling ngenaan maksud hatena. Anu rek mulang heula ka alas Karoban mangrupa dumuk matuhna kibuyut wajah almarhum anu jadi akina. Kadenge harita Birawa si Banteng Karoban nyarita ditujukeun ka si konseling anu diuk ngarendeng jeung prawira Katut Arumsari. Ngalobrol teh kapaksa be di luar. Da puguh di jero imah mah ngaborobot palupuhna meureunan. Da moal ku ateu nahan berat awak Birawa si Banteng Karoban. Uing arek ngomong ka Kang Konseling. Nyapina Kang Konseling ngentong ambek ka nguing ya. Apok be atuh rek nyarita mah make jeung ngomong kitu sagala rupa. Akang moal ngambek tepu pugu. Oh barina oge akang mah arang langka ambek ye. Sok naon gaenya? Birawa si Banteng Karoban ngareret ka prawira jeung Arumsari. Telila neruskeun deui caritaan. Oh prawira ngoge ngurang ngambek ka nguing ya. Terus ngarum ngoge doi sarua. Moga nama mudu tenang, mudu sabar, mudu ngarati kana ngomongan uing ayeuna. Nya, pok caritakeun ku Birawa, aya naon? Bisi aya kahayang anu tekung si kacumpuanan. Bisi di dieu goreng parab atawa kumaha. Aya alusna memang nyarita ka akang. Gio Kang Konseling. Nepinya bener Kang Konseling mau ngambek Kang Nguing Kang. Geningan basa ngeta oge mondotot Kang Nguing. Mung abisi mondotot doike Kang Konseling da Kang Nguing. Prawira jeung Arumsari saleuri bari silih teuteup. Hayang seuri kupolah jeung caritaan Birawa si Banteng Karoban. Sanajan awakna lir upama tangtungan buta pangsisina, tapi kalakuan jeung ngomongna teu beda ti budak leutik. Alah eta nu keukeuh make jeung mondotot sagala rupa. Akang mah moal make jeung mondotot teu pupugu atuh Birawa. Anu matak sok jelaskeun heula, omongkeun heula. Aya naon ieu teh? Nguing arek. Ah, mung bisi monoton Kang Konseling dah euy. Oh, napina akan bae ngedang monoton ngoge. Jadi geu Kang. Nguing ngedeng hayang balik heula ka ngalas Karoban Kang. Ngarek niang heula kebon karunya murunan lila ditinggalkeun ku nguing Kang. Oh rek nyelang balik heula ka alas Karoban. Oh nyajung teh teuing Akang mah moal rek ngahalang-halang. Ngan sanajan engke geus aya di ditu bisi kesel jeung hayang ka dieu mah asok bae we ulin ka dieu da moal disasaha. Moal disasaha deui. Boh ka Akang di lembur Mekarjati jeung prawira atawa di dieu ka Jaka Umara jeung Sekarmayang. Oh sabab urang teh ayeuna mah geus kabeungkeut ku tali duduluran. Apan jeung Jaka Umara oge urang sarerea teh geus Balumbang Timur. Bener teu kitu?
Ngenyagi tukang gonjeng. Nganu macak maksud nguing deh yang ningali helaka di tukang. Moga sama nguing muduk yoma mudu balik helaka gonjeng. Ngengke oge merenan nguing bakal datang doi. Ngajang asono, nganjang asono maksud teka dia ngatawa kakang konsling di lembur papan jati dia gitu. Lain lembur papan jati Ibirawa. Kade yo kalah kahayoh linglung. Sebab mual ayah nenengan lembur papan jati mah Mekar jati. Gitu. Nah bener ngetak nya anita megar kenjati. Wah lain ngayam bae anu sok megar tinya. Udah kumaha tuh Birawa mah. Megar jati Birawa jauh-jauh bet jadi megar kenjati segala rupa. Di lembur mekar jati mah tanyakeun we ngaran akang. Sugan aya keneh anu wawuheun. Prawira milu nembrong ngomong dina waktu harita. Naroskeun jenengan Kang Koncleng mah moal aya nu bireuk. Malah tangtosna oge dijajapkeun ka rorompok. Kitu saderek Birawa, tekedah salempang sieun linglung atawa tependak. Wah, ngamun gitu mah Kang Koncleng di ditu nama ngecop merenya. Ngecop pisan. Oh syukur be ngarang uing ente susah nyangan. Tapi ngalah kumaha ngoge mudu ya mah mudu kapanggil lembur mekar jadi mah. Ngari iya ngarum jaring ngejeng Prawira. Bogoh-bogohan ya Kang Koncleng. Prawira jeung Arumsari puguh be pada kaeraan. Tapi dua nana oge ngamaklum. Birawa si Banteng Karoban memang kawilang togmol dina ngomongna. Eta ari ngomong teh sok langsung diharupeun nana Birawa mah. Keur mah memang nya keur bogoh-bogohan. Da piraku nepikeun ka teu jadi mah. Jadi ngamun gitu mah merenang ngengkena te kiwin ngang. Cie kiwin ey. Wah ngari nguing kumaha dunya. Payu mual gambe wehnya kang. Hanya kudu neangan be atau awewe nanusa pantar jeng Birawa. Oh sabab lamun teu sapantar mah tangtuna oge sieunon. Ya bener kitu Arum. Si Koncleng ngareret ka Arum Sari anu direret seuri bari ngawalon. Nya, da ari anu biasa-biasa mah matak pejet panginten Kang Koncleng. Moal aya nu kiateun tangtosna oge. Birawa si Banteng Karoban rutret ka sakur anu aya di dinya. Tetep antep deui ka si Koncleng terus nyarita. Wah, pengjet. Ngemangna ngari bogoh-bogohan terus kiwin teh ngasok dipepejetkeun gitu Kang Koncleng. Heh. Ngane uing mah teu ngareki. Terus cenah ngocok aki nguing mah ambewe teh ngeunah, Kang. Ari ngeunahna ambewe teh di mana, Kang? Aduh ampun geus lah ulah mikiran ambewe ayeuna mah ulah mikiran heula kadinya. Engke dina waktuna oge bakal kaharti sagala rupana. Tah ira rek lumampah nuju ka alas Karoban teh. Ngari maksud nguing mah ngayeuna kene be Kang. Ngarah nguing bisa buru-buru nyepi. Nyepinya Kang Koncleng mah ngambok. Wal mondot tot Kang Uing Kang. Moal atuh. Moal make jeung mondot tot sagala rupa akomo jeung ambak. Ujung teh teuing ye Birawa. Ngan bisi engke hiji waktu hayang ulin atawa anjang sono ku akang didagoan di lembur Mekar Jati. Ngenyang atuh ngari kitu mah. Mudu
Ngengkeng oge mokonya bang urang mudu panggil doi, mudu ambrok, mudu ngobrol doi. Ayo dama mudu salam-salaman hula. Sanggesna sasalaman malah terus pamitan oge ka Jaka Umara jeung Sekar Mayang anu keur aya di kebon. Birawa si Banteng Karoban kebat lumampah nuju ka alas karendong mangrupa tempat di mana baheula cicing jeung digedekeun ku anu jadi akina nyata Ki Buyut Waja. Si Koncleng ngahaja mere kasempetan kanu jadi muridna pikeun ngobrol jeung Arumsari kelawan alasan aya kaperluan reka pancuran heula. Nu aya di dinya tinggal Prawira jeung Arumsari. Prawira ngareret ka Arumsari terus ngamimitian muka obrolan. Bet kulucu merhatikeun birawa si Banteng Karoban akang mah. Sanajan awakna tanding buta, tapi tindakanana jeung omonganana bet teu beda we ti budak leutik keningan. Kumaha Arum? Kersa upami kagungan caroge ka jalmi saperti birawa. Arumsari ngajanggilak baeud bari terus ngawalon. Ni teng teuingeun Kang Prawira mah. Bet kan nyeri pisan ka abdi teh. Abong ka jalmi anu teu gaduh. Ya punten sanes ka nyeri ieu mah. Saupamina namung birawa teh saupamina paromanana. Pokona mah sagala rupina we teu beda ti akang. Cik, kinten-kintena kersa henteu. Arumsari ngabalieurkeun beungeutna. Lain amek da katingali bari imut. Arumsari terus ngawalon. Duka. Sieun atuh ageung-ageung teuing mah Kang. Oh, janten sieun ari kunu ageung mah nya. Cenah aya deui istri mah sok resep kanu ageung teh. Muhun, eta mah istrina be anu resep nu ageung. Pokona mah ageung teuing ulah, ali teuing ulah naon-naon oge Kang. Oh, janten nukumaha atuh? Ya, sedang-sedang sajalah Kang. Mohon atuh, sedang be anu meujeuhna. Hartosna anu cekap Kang. Naha anu cekap teh anu kumaha ieu teh? Mohon maksud akang teh ari cekap teh anu kumahanya? Kitu Kang Prawira mah. Sok teras ngadesek ai taheun teh ah. Nya geuningan ari nu cekap mah nya nu sekap we ah. Leungeun Prawira nyekelan pageuh leungeun Arumsari bari terus nyarita deui. Nya nu kumaha nu cekap teh? Ayo atuh enggal saurkeun Arum, nu kumaha nu cekap teh? Ya, ari nu cekap keur abdi mah Kang Prawira. Nuhun atuh ari kitu mah Arum. Borosa tadina mah akang geus ngadegdeg. Ari sugan teh aya jajaka anu lian anu ngancik sumanding dina batin salira. Abdi mah moarek milih-milih lalaki anu bakal nganyenyeri Kang. Yangan jajaka anu bakal ngadatangkeun sangsara kana jiwa. Cekap hiji nanging kedah anu gumati terus satia kana cinta nah. Naha Arum percanten kitu ka akang? Abdi percanten ka Kang Prawira. Margi Kang Prawira oge tangtos percanten ka diri abdi. Prawira ngantelkeun leungeun Arumsari kana dadana. Tetep kahareup bari terus nyarita lalaunan. Duka enjing, duka pageto. Namung akang geus gaduh rarancang Arum. Yen dina waktosna akang bakal nepangan deui ka dieu. Namung salira mugi ulah kaget ku kadongkapan akang engke. Nah, bet nganggo sasauran kitu, Kang. Bade aya naon kitu kasumpingan Kang Prawira engke teh? Ya engkang sejang ngalamar salira kumaha kinten-kintenan bakal ditampi kadongkapan akang ke. Arumsari tungkul bangun anu teu kuat netep ka Prawira. Prawira nyengkatkeun beungeut Arumsari. Diangkat gadona lalaunan diukna beki rapat. Kumaha jungjunan Arum buah hate engkang ditampi kadongkapan akang anu sejang ngalamar teh.
Nah, leres kitu kasumpingan Kang Prawira engke teh sejak ngalamar jadi abdi. Nah, tepercanten ka engkang arum teh. Sanes tepercanten, Kang. Nanging natos diemut anu langkung paos ku Kang Prawira. Abdi sasat nama jalmi laib anu teu inung teu bapa. Jalmi anu teu aya pupurihanana, Kang. Arum Sari bet jadi sedih. Ras inget kana kaayaan diri na anu sabenerna. Anu geus henteu indung jeung bapa. Arum, riwayat ngeunaan Arum akang geus terang ti Kang Koncleng guru akang. Salira henteu kedah sasauran kitu jungjunan. Cinta kadedeh akang estu anu salaras-larasna. Salira henteu kedah aya emutan kitu. Arum Sari dicekelan gadona ku Prawira. Meureumkeun panona, aya nu baseuh ngalembereh mapaya pipina waktu nyarita dumareuda. Nuhun atuh upami kitu mah, Kang. Nah, kinten-kinten moal kaduhung kitu, Kang Prawira teh. Akang moal kaduhung bageur. Sabab akang memang mika cinta mika nyaah ka salira estu sapinuhna. Ulah cangcaya jungjunan. Abdi bingah ngupingna Kang Prawira. Arum panutan. Kang Prawira. Jep, taya sora anu kadenge. Renghapa napas ngajadi hiji, dua hate gumulung dina geteran katresna anu ngagalura jero dada. Dang daunan jeung kekembangan anu ting arulang katebak ku angin leutik lir upama anu milu nyaksian kana mangkak bekah narasa kacinta di antara dua insan anu ngaran Prawira jeung Arum Sari. Lila duanana kalebuh dina sagaraning kaendahan. Tapi Prawira muridna si Koncleng teterus kalebuh dina geterna asmara. Ngarti kana wates-wates anu tangtu dina mangsa silih ebrehkeun rasa kacinta ka wanoja anu dipikadedehna. Lalaunan Prawira ngalepaskeun rangkulanana, saterusna ngajak Indit ninggalkeun eta patempatan. Hayu ah urang nepangan cemayang jeung Kang Umara Arum, barisakan tenan badanten ngeunaan naon rupi anu tadi tos disanggemkeun ku Akang Tea. Mangga Kang, ngiringan abdi mah. Beuki dieu memang beuki layeut hubungan antara Prawira jeung Arum Sari. Malah dina waktu nasi Koncleng jeung Prawira rek pamitan mulang, harita si Koncleng nepikeun carita anana anu memang geus dibadamian ku nu jadi muridna. Ah, ieu teh kieu ieu Umara oge sekar. Opang-pangna mah ka Arum Sari. Nya akang ka amanatan. Sasatna mah biwir sambung lemek ieu teh. Yen dina isuk pageto tangtu akang jeung anu sejen bakal datang deui ka dieu. Maksud nu utama mah nyata sejak mihukum Arum Sari anu sabenerna. Kitu ieu Umara. Jaka Umara ngareret ka Arum Sari, terus ngareret ka pamajikanana, imut bari ngawalon. Ya ari abdi mah nuhun be nu aya Kang Koncleng. Bingah tangtosna oge boh pikeun abdi nya kitu deui pun bojo. Jalaran memang tos ka Bandungan ku sadayana oge. Di antara I Prawira sareng Arum Sari teh rupina bae aya kacocogan. Anu mata kitu. Akang oge ieu teh jadi meureunan upama tea mah diparengkeun laksana. Akang kemah ka dieu teh lain rek anjang sono wungkul. Tapi ngalamar Arum keur Prawira. Kitu nya Arum. Si Koncleng ngareret ka Arum Sari anu terus tungkul. Sekar mayang anu ngawalon. Ulah lami teuing be waktosna Kang Koncleng. Nah kunaon make jeung ulah lila teuing Sekar? Nah watos be ka jenisna. Margi karaos ku abdi. Ari nuju ka ayaan antep tali katresna mah. Tipeuting, tegeunah cicing, tibeurang ngabarung sinang, peureum ka deuleu, entah kerasa.
paripaos sama jung nangtung asal lanjung lempang asa ngalongkewang kang. Awatos selami-lami teing mah kang. Sanes kitu Arum. Cek Sekar Mayang bari ngareret ka Arum Sari. Anu direret tungkul bari nembalan nalaunan. Kamana bae ai Ce Mayang mah ai tante. Si Koncleng nyerenge seuri deui bari nyarita. Nya lah. Oh, karasa ku Akang oge Sekar. Ku Akang oge apanan ngalaman kaayaan seperti kitu teh. Kangaranan keurengan tebkeun talika tresna mah estu taya deui anu dipuja kajabat tis manihna. Eda nya atuh peureum ka deuleu beun takarasa, ti peuting teu genah cicing da loba tumila. Ti beurang teu bisa dahar, da eueuh deungeuna. Aduh. Sekar Mayang imut ngagelenyu. Kitu deui Arum Sari dina kaayaan saperti kitu, si Koncleng memang bisa ngahibur sakur nu aya di dinya. Biasaan Kang Koncleng mah. Aya deui ai tante. Mohon ieu teh janten iraha Kang Koncleng bade angkat teh. Ya numutkeun kahayang Nyi Prawira mah ayeuna pisan ieu teh. Sabab hayang buru-buru tepung jeung Ki Rajasa anu jadi ramana. Nah, bet sapertos urang kalih bae atuh meni palay enggal-enggalan tepang sareng Ki Rajasa. Aya naon kitu? Ya penting nama hayang nepikeun pamaksudan ka Ki Rajasa anu jadi ramana. Yen ulah dililakeun deui ngalamar terus ka bale nyungcung. Ka untung tipung ka tambang beas ka Arum Sari. Itu kan di, ha? Lain gitu ye. Cek si Koncleng ngareret ka muridna. Waktosna wargi parantos teu nyekapan deui wae. Urang ngecangkeun heula ieu serial si Koncleng dinten ieu. Insyaallah enjing pageta urang ngalajengkeun deui. Pamugia sadayana tetep tiasa kahibur ku dongeng Sunda ti Dahlia. Atuh sim kuring anu mancen tugas pun deden mere undur pamit. Hatur nuhun kana sade parhatosanan hapunteu samudaya kelepatan wilujeng kantun permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng Dahlia enak-enak langgamnya Dahlia prungah. Gugu goyang. Wargi Dahlia cag heula urang ecagkeun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu dina carios si Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng Kantun Permios.